Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Allahumma aftah lana futuhal arifina ya fattahu ya alim ya razzaq ya karim. Allahumma ja'al qawli wa khutbati khalisan wa khalisan lillah, sahihan fasihan balighan, bayyinan nafi'an li wa liman sami'ahu. Wa ta'amumun lan gawe wa ta'amumun lan nganggo sorban li khabarin karena hadis innallaha satuna Allah wa malaikatahu lan pira-pira malaikat Allah iku yusholluna maca sholawat kabeh ala asabil amaimi ing atase pira-pira kana dene pira-pira sholat yaumul jumat dalam dina Jumat. Wa yusannu lan den sunatan li sa'iri sholawati kedaya saka karena pira-pira sholat uri dalam den wajib. Di hadisin daib ini dalam hadis kang daib opoma barang ya dulu kang nuduhakan ya sima al-abdul yati ibadihan ing atase kang lebih utamane gede ni amamah wayam begilan sayogia opo tutuliha pelanggarane dawane amamah wa urdi halan lebare amamah bima kalawan barang yaliku kang patut yasima bila bisya kalawan ngakone amamah adatan ing dalam munggu adat di zaman ini dalam zaman labis paling zada mengkalamun moya labis yang dalam amamah ala zalika ing atas mungkono bantul kuriha mangkadet makrohakan ya zada watan kharimulan narima ruksa opo mura'atu fakihin mura'ai ahli fakih bila si amamatin kalawan nganggone sorban sugiin kang bangsa-bangsa lataliku kang ora patutnya amamah bi kalawan fakih waksilan sabalike perkara kala ada sa'al hubadu biro-biro wong kang habit lam yutaharror ora den pertelakan opo syurun sawiji-wiji bituli amamati dalam dawa sorbane Nabi sallallahu alaihi wasallam urdihalan ambani amamah kolangan dikasupa asyakhani guru lolo mata amamah sing sopane wong kang gawe sorban yasiman kalau humang kawenang kelima opo bi'lul uzbati migawene kukucir watar kuhalan ningalang ibni uzbah wala karahatan yang arah makruh iku mawujud biwahidini dalam kang suji minhu masakin karone uzbah minhu masakin karone minhuma saking karone uzbah lan tapi lul uzbah lan tarku zada muhi subhana Imam Nawawi dianau karena setene kalakuan ikalah yusah lam yasina ora sohe binahi dalam nyega antar kil uzbati saking ningalkan iku kucir opo syong sejudi tahan ustudia doa Imam Nawawi wa ta'amumun jeng make sorban dikhabarin karena hadis inna Allah sanyanya Gusti Allah wa malaikatu jeng pirang-pirang malaikat Allah itu yusalluna maca sholawat ya kabeh ala asambil ama ini kapirang-pirang anu gabungan pirang-pirang sorban yaumal jumu'ati dina poe Jumat yusana jeng disunatkeun li sa'iri sholawati kasa kabeh pirang-pirang salat wa wuridan jeung wa yusana jeng disunatkeun ta'amum li sa'iri sholawati kasabeh pirang-pirang anu salat wa wuridan jeung diwarid bi hadis daibin dina hadis anu dhaif naon perkara ya dulu anu nuduhkeun ala abduliyati kibariha karena pang utama gede na amamah wa yang bagijun mesti nonton tutuliha patokan panjang na amamah wa urdiha jing lebar na amamah bimaku perkara yaliku anu pantesi mabila bisiha kajal memakai nama adatan dina cek adat di zamanihi dina zaman labis baik zada mangkalamun namahan itu labis biha dina amamah ala zalikal karena itu anu ditutup kuliah maka dimakruhkan itu zada wa tamkhari muncing narima ruksa naon muru'atu pakihin muru'ah na ahli pakih bila si amamatin kumakena sorban sukian anu bangsa pasar
lataliku anu teu pantes lataliku anu teu pantes bihiku itu amamah lataliku anu teu pantes amamah bihiku itu paki waksi jeung sablikna perkara qala ngaraos al-hufaz pirang-pirang jalma anu apal kana hadis lam yutaharrar teu dijelaskeun naon syai'un hiji perkara pituli amamati dina panjang sorban jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam urdiha jeung lebarna amamah kalau ada usaha syekhuna guru dua saha syekhani dua guru mantap nama sing sahaja manu make sorban siman kalau makamanang ka itu manang pilul uzbati migawe buntut watar kuah jeung ningalkeun uzbah wala karahata jeung teu makruh eta nu bukti biwahidin dina anu sahiji min umatina itu fi'lul uzbah jeung tarku zada parantos namihan sa'ana Imam Nawawi anau karena sanana kalakuan talam yasir tu sahih bin nahi dina nyegah antar kil uzbati tina teu namake buntut naon syai'un hiji perkara ita parantos ringsa itu dawuhan Imam Nawawi wa ta'ammumun jeung make sorban wa ta'ammumun jeung make sorban sunat teh dina nalika Jumat teh mana disorban yani ari ama make ta'ammum teh amamah ari ngaran amamah teh nyaeta meulitkeun kain dina mastaka setelah wali songo itu amamah jenenganna karena aya hadis innallaha wa malaikatahu yusholluna ala ashabil amaim saistuna Allah sareng malaikatna maca shalawat ka mana maca shalawat ka jalmi anu ngame amamah dina poe Jumat wa yusannu li sa'iri sholawati jeung disunatkeun ta'ammum ka sakabeh jalma nu shalawat make amamah teh wa urida bi hadis dhaif jeung diwarid dina hadis dhaif naon ma yadullu ala abdulati kabariha keterangan anu nuduhkeun kana pang utama-utama gedena amamah wayang bagi tutuliha jeung mesti nganyahokeun patokan panjangna amamah jeung lebarna amamah bimayaliku bilebisiha abadat hadatan zaman patokan panjangna amamah jeung lebarna amamah teh ningali kana pantes jeung teu ningali kana kujur jelema nu make lamun awak jangkung badag-badagan sorbana atuh lamun awakna leutik leutikan sorbana awak leutik ari amamah badag atuh ciga Pinocchio awak badag ari amamah alit teu pantes kada saito wa in zada biha ala dalika kuriha ngan lamun jalmi anu make langkung di leuwih langkung teh dina make na amamah cek adaat dina waktu ngangge eta mah wayahna makruh ngangena lapis kitu teh makruh teu jadi pasunatan jadi ningali dedeg pengadegna watan kharimu muraatu pakihin jeung jatuh ruksak jatuh maksudnya harga diri seorang fakih mana jatuh na harga diri seorang fakih ku makena amamah urang pasar anu teu pantes dipake ku fakih waksi jeung sabalikna amamah urang pasar make amamah ciga ahli fikih teu pantes ari di amamah teh aya di ada make amamah teh lain kiai hungkul tapi tukang pangul kuli pasar oge make amamah gitu. Jadi artinya ahli fikih kudu make amamah kapikihan sing rapi tukang pasar kudu make amamah parati ka urang pasaran ulah sabalikna udah ahli fikih make amamah parati urang pasar atuh ngajatuhkeun muruah gitu itu saya dawuhan hufaz dawuhan jami anu apal kana 100.000 hadis al-hafidh nyebat lam yutaharrar syai'un min tuli amamatihi teu dijelaskeun sesuatu tina panjang sorbanna Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng lebarna Rasul ngangena amamah teu disebatkeun panjangna teu disebatkeun lebarna kitu ngan nyebatkeun teh Rasul ngangge amamah dawuhan dua guru Imam Rabi man ta'ammama falahu fi'lul uzbah jelema make ta'ammum jelema make amamah kenging ngange buntut kenging teu ngange buntut wala karahata bi wahidin minhuma jeung teu makruh sama sakali
di mana lamun jelema migawe salah sahijina tina uzbah jeung tarik teu makruh dek make buntut teh teu parantos namihan Imam Nawawi annahu lam yusiha sabab eta keterangan teu sahih dina nyegah antar kil uzbah syai'un dina nyegah tina ningalkeun buntut kitu kita parantos sedone lakin warada tetapi kok teman-teman teka bil uzbati dalam kukucir opo hadis supir berhadis sayatun kang sahih wa hasanatun lan kang bagus wa qad sarulan teman-teman meretelakeun ya ulama kabeh bi anna as-salaha kalau satune asal uzbah iku sunnatun sunnah kalau ngandika sapa syekhuna guru ingsun sadaya wa irsaluha lan utawi nguculakeun uzbah bainal katfaini dalam antara walikat loro iku abdul kang luwih utama nu saking irsal alal aimani ing sekang tengah wala aslalan ora asal iku mujud bi ikhtiyari irsaliha ing dalam milih-milih nguculakeun uzbah alal aisari ing atase kang kiwa wa qallu malan utawi luwih kidi-kidi barang warada kang tekaya siman pitu liha ing dalam dawane uzbah iku arba'atu asobi apa-apa pira-pira dariji wa aksarulan uteluwi ake-ake mawaroda iku ziraun sa'asta kolangan dika sopo Ibnul Haji Asy'ibnul Haji al-maliki kang bangsa al-maliki kang bangsa Imam Maliki alaika tepi siraan ta'ata al-mama ingin tagawe sorban siraka iman halikan ada kuwata tasaro wala lan nganggo calana siraka idan halikang lungguh kala ngadawu ya Imam Nawawi bil majmu' dalam kitab Majmu' wa yukrahu lande makruhakeun apa ayam syi'a yen talu makasiu bina'lin wahidatin ing dalam tarupah kang suwiji walab suha lan nganggone wahidah ka iman halikang ngadat wa ta'liqi jarsin lan ngagantungakeun cetak pihak ing dalam wahidah waliman lan makruh kedai ka ada kang lumpuh ya siman bimakanin ing dalam panggonan suwiji apa ayu parika yen misah ya siman ing makan qabla ayat kuro ing dalam sadurunge yen mutur ya siman Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala bin dalam makan lakin kedua roda tetapi nasanya najis datang bil uzbati dina buntut naon ahadis pirang-pirang hadis sayatun anu sahih wa hasanatun jeung pirang-pirang wa hasanatun jeung pirang-pirang hadis anu sahih wa qad sarau jeung sanyana ngajelaskeun ulama kabeh bi anna asalatu sanyana asal uzbah eta sunnatun sunat kala parantos ngadawu saha syekhuna guru urang sadaya wa irsaluha jeung ari ngalumaykeun uzbah bainal kafaini dina antara walikat dua eta abdul lebih utama min hotibatan irsal alal aimani kana anu katu wala asla jeung teu aya asal eta nu bukti bi ikhtiyari irsaliha dina milih-milih ngarumaykeun ana azbah alal aisari kana anu kecen wa qalu manjing ari bangsa etik-etikna perkara warada anu kawadi bisima pituliha dina banjangna uzbah eta arba'atu asabi opat pirang-pirang ramu wa aksaru jeung ari pangloba-loba nama warada eta ziraun siku kala ngadosa Ibnul Haji Asy'ibnul Haji al-Maliki anu bangsa Imam Maliki alaika natap anjeun antata amma kana yen migawe sorban anjeun ka iman bari anu nantu wa tatasaru wala jenien make calana anjeun qaidan bari anu diu kala ngadawu ya Imam Nawawi fil Majmu' ing kitab Majmu' wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon ayam syi'a yen leumpang si jalma dina alin dina sendal wahidatin anu sahiji wala bisiha jeung make nawahidah ka iman bari anu diu wa ta'liqi jarsin jeung ngagantungkeun lonceng pihak dina itu wahidah waliman jeung makruh pikeun jalma keadaan diusiman bimakanin dina hiji tempat panaon ayu parikoh yen misah siman kana makan qabla ayat kuro dina same yen nutur siman Allah Ta'ala pihi dina itu makan salajengna lakin warada fil uzbati ahdisu sayatun tetapi sanyana kawarid dina masalah buntut amanah hadis-hadis anu sahih samalih para ulama parantos ngajelaskeun asal upami amamah make buntut eta hukumna sunat make dibuntutkeun eta hukumna sunat make kukucir
Dauhan Syekhuna Ibnu Hajar wa irsal wa bakat baina katfaini yaqul min wa alal aiman ngarumaikeun buntut tina amamah teh kahana ngarumaikeun buntut sorban anu diudang-udang namun dibuntutkeun tuluy eta buntut disipetna antara dua walikat eta si kukucir teh eta lebih utama tibatan ngarumaikeun kana lebah tak-tak katuh wala asla fi ikhtiyar irsal alal aisar jeung teu aya dalil sama sakali dina milihkeun ngarumaikeun buntut ka arah tak-tak kenca itu kana arah tak-tak kenca daya dalil nana waya dalil mana dirumaikeun ka kana tongong atau nabi kana tak-tak atuh wa aqallu ma itu ngan lamun eta si buntut dirumaikeun ka arah kenca hiji taya dalil kadua salah kenca sorban anu buntut anu diarahkeun kana tak-tak kenca nah eta mah ciri jalmi urkanya tapi ulah lepas kebiasaan ulama ahli sufi ngajak buntut amamah sok dirumaikeun ka dia ka arah kenca gitu. Nah sabab dina dada kenca teh aya hate supaya ingat maka dina nalika ngoyag-ngoyagna usak-usikna eta sorban asa ngetrokan kana hatena supaya eling tembus manahna ka Allah wa amma irsalus sufiyah laha minal janibil aisar likaunihi janibal qalbi fatadzakkara tafriquhu mimma siwa rabbah mimma siwa rabbihi fa huwa syai'un istahsan tuh patak aja dirumaikeun si buntut kana arah tak-tak kenca supaya teu kosong hatena eling ka Allah di mana si buntut oyag-oyagan teh asa ngetrokan hatena bisi boho hatena ka Allah selalu ada hubungan vertikal dengan Allah dikir terus-terusan terbantu wa aqallu ma warada fituliha wa aktsaruhu dhiraun ari pangsa wa aqallu ma warada fituliha ari pangsa etik-etikna keterangan anu kawarid dina panjangna make amamah kirang langkung dina panjangna uzbah lain amamahna dina panjangna buntut kirang langkung 4 ramo si buntut paling saeutik wa aktsaruhu napang seueur-seueurna ngange buntut nya eta sasiku si buntut Dauhan Ibnul Hajj Al-Maliki alaika anta ta'ammaka anta ta'ammama qa'iman kuduna tetep anjeun jadi maksudna anjeun di mana lamun make sorban kudu bari nangtung posisina lamun di mana rek make calana kudu bari dieu Dauhan Imam Nawawi dina Majmu' kumaha lamun make calana bari nangtung eta teh makruh jeung ngawariskan fakir ini Dauhan Imam Nawawi dina Majmu' wa yukrahu ayyam syafina lin wahidati makruh make senal sabelah jiklek makruh make senal sabelah pina lin wahidati walam sihaqo iman jeung make nabarena komo diurang kali sabelah deui make senal teh 2 toko itu Walwa senang soal namun hiji warna beureum hiji warna hejo 2 toko gitu senang atau aya deui parah make senang teh gitu suku katuhu paranti nu kenca paranti nu katuhu kumaha itu paling aing gitu wa ta'liqi jarsid pihak jeung deui makruh lempang make gengge itu dina suku make gengge jika orang India makruh waliman qa'ada jeung makruh ka jalma nu diuk dina hiji tempat pisah tina diuk teu eling heula ka Allah gitu teu nyebut Allah acan gitu makruh gitu wa tatayubun lan nganggo wawangi li gairi saimin kedawe liane wong kang sapa lasan alal aujanya sekol kamu tamat lima karena barang fil khabari sahih dalam hadis sahih
Anal jamaah satu ngumpulakan benal guslin dalam antarana adus walam silasani lan nganggone kang luwih bagus wa tuyubilan nganggo wangi wal insatilan menengaken wal insatilan aneng lengaken wal insati lan neng lengaken khatib kita khatilan ninggalaken gulu ngalangkah ni gulu iku yukapirungi paratan ya tata yuk iku yukapirungi paratan ya jamaah ma'ik barang benal jum'ata ini dalam antara jum'ah loro watata yuk bulan uti nganggo awangi bil miski kalawan kastari iku abdul kang lebih utama wala tusamulan ora dan sunatakan opa salatu maca salawat alaihi sejeng nabi sallallahu alaihi wasallam indak syamihi ing dalam nalikan yang ngambung yang taib mengambung yang tibal hasuna balik tak bagus opal istighfar jaluk pangampura indah ing dalam nalikan yang syami kama kaya barang kalau kamu sengantika sopo syaifuna guru nengsun sadaya wanu di balanden sunatakan opo tazayunun gawe papaes bizalat itu print kalawan ngilangakan ikuku min yadai saking tangan lorone uang ori jelelan sikil lorone uang laidahuma orang sunat salah sejenis karone yadai lantai jelai wayukrohu maka den makrohakan yata zayun wasyarinahu ibtilan rambut saumpamane bulu cangkleke wong wanatilan bulu kemplunge wong legari mau didetati kedua liane wong kang arep makane gawe kurban biasa redil hijatin dalam 10 bulan haji watatayubun jeung make sesenita legari saimin kalian tijal manu puasa alal aujahi karena kalau mau tamat 5 karena keterangan pil khabar saya dina hadis sahih anak jamasannya ngumpulkan banal gusli dina antara adus walam silasan jeung makena anu leuwih alus waktu teu jeung make sesengitan wal insati jeung ngadengdekeun wasal wa insati jeung repe atawa wal insati jeung ngadengekeun khatib watar kita khatib jeung ningalkeun ngalingkah punuk eta yukabiru ibaratan jamaah maka perkara banal jumu'atana tetep sama dina antara jumu'ah dua waktu itu jeung ari make sesengitan bil keskiku kastori eta abdul lebih utama wala tusama jeung teu disunatkeun as-salatu maca shalawat alaika nabi sallallahu alaihi wasallam idda syami dina nalika ngameunana nanti bal hasunah balik ta'alus non al istighfaru minta pangampura indahu dina nalika nasyam kama secara keterangan kala parantos ngadaosa syekhuna guru orang sadaya wanu dibajak disunatkan tazayunun make papaes bizalat itu berinku ngalingatkan kuku mini daihi tina dua lengan si jalma wari jelai hijang dua suku si jalma laidahu mah sunat salah sahijina dua itu ya dan jeung rijlai payukrohu mangka dimakruhkeun tazayun wa syarinahu ibtihi jeung bulu saperti bulu kelek si jalma wa anati jeung bulu bauk si jalma ligari murid dan tatihiyati kasaliati jalma ngarepkeun kana kurban bi asyaratil hijjati dina 10 bulan haji wa dzalika jeung ari itu nu diba etalil ittiba'i karana anu kana laku lampah kanjeng nabi wa bi qasi syaribihi jeung kuna kumis si jalma hatta yabdua sehingga nembrak hamratus syabati beureuna bibir wa izalatirihim karihin jeung ngalengitkeun ambe-ambe anu dipikageuleuh wa wasin jeung ngalengitkeun kokotor wal mu'tamad jeung ari anu dimu'tamadkeun bi salanjangna sunat dina nalika pada Jumat teh nganggo sesengitan kita ulah sadaek-daek we make minyak teh mari ini kana pang Jumat make minyak nyong-nyong saya cenah ada imam minyak putri duyung nya bawa mayit ligairi saimin kasalianti jalma nu puasa maupuna kumaha upami jalma nu saum saya tong nganggo kitu upami jalma nu bade Jumat tong nganggo sabab makruh adi anu saum mangangge sesengitan nah
lumayan sok aya seueul kana patuangan ngama sesengitan nalika patuangan teu lapar ngomong-ngomongan jam 12 jauh kan ya. Lebih 5 lama fil ala ojal karena keterangan 5 fil khabar karena keterangan din hadis sahih annal jam'a bainal ghusl wal lamsil ahkam wa tatibal insaf wa tarkit takhatu yukaffiru bainal jum'atain jelema anu bisa ngagabungkeun memeh berangkat adus jumat heula lajeng ngange acuk nu pangsaena ngange minyak anu pangseungitna tuluy datang ka ditu ngadangukeun khatib dengan khusyuk wa tarkit takhati jeung teu ngalengkahan punuk batur maka eta jelema iparatan kana 2 dosa antara Jumat iparatan kana dosa 2 Jumat gitu. Albur kana dosa itu. Wa tatayyubu bil miski afdal. Ari make sesengitan kus minyak sengit minyak kastori. Eta langkung utama. Wala tusannu as-salatu alaihi sallallahu alaihi wasallam inda syambihi. Jeung teu disunatkeun maca shalawat ka Kangjeng Nabi dina nalika ngeungan minyak sengit. Bal hasuna al istighfaru indahu balita saena maca istighfar dina nalika ngameunganana. Balita saena maca istighfar dina nalika ngameunganana. Sakumaha keterangan Syekhuna Ibnu Hajar. Wa nudiba tazayyunun deui jeung disunatkeun tazayyun jeung disunatkeun make sesengitan wa nudiba tazayyunun bi idzalati zubri jeung deui dina nalika bari berangkat kana bab Jumat teh sunat ngagini naon ngaginingna ngaleungitkeun kuku wah eta kuku ni paranjang bari hideung tara diurus itu min yadaihi tina 2 leungeun itu zubrnya tina 2 leungeun mana ngaleungitkeun kuku ngaleungitkeun kuput mana netekan kuku leungeun kuku suku lah duhuma idahuma tesunat lamun netek salah sawiosna kuku panangan dongkol ari kuku suku teu kayaknya dimakruhkeun ari sabelah kitu kedah 2 nangan wasya panangan sareng sampean wasyarina wa abdi jeung deui ngagining dina nalika sunat mana ngaleungitkeun bulu kelek jeung bulu taeuh sunat lamun keur lalaki mah eta bulu bawok teh keur lalaki mah sunatna dikerok tapi lamun keur awal mah sunatna dicabutan. Liga iri modin tati-hati kasaliat jalma anu ngarepkeun khutbah lamun harita minggu harita moal kurban bari geus tanggalan kurban mana sunat dikerok dicabut ngan lamun di kurban mah itu makruh sunat kan tadi keur lalaki sunat dikerok keur awet sunat dicabut bae sabeurah bareng sabeurah itu batas-batas kajabi upama menuju kurban dugikeun ka tanggal 10 mah tong gitu sabab urang rek kurban wa dzalika lil ittiba kitu cara disunatkeun teh karena mengikuti kana aturan jeung Rasul wa bikosi syaribihi jeung ngadaung kumis gitu ulah nepikeun kalau anjing sering teh lewat teh narapa dina kumis nyarangsang sing bulan tuh ulah deugeun ka kitu hatta yabdua hamratus syafati sehingga nemrang bebereumna bibir wa izalatirihit karihin jeung ngaleungitkeun angin wa izalatirihit karihin jeung ngaleungitkeun ambu-ambu anu dipikal ruji anu dipikal geuleuh wakeo hilangkeun iktiman wa wasin jeung ngaleungitkeun kokotor wal mu'tamadulan utawi kaul kamu tamat bil kaifiatin taklimil yadaini dalam bertingkah ngetokane tangan ngetokane kuku tangan loro iku ayat tadi ayat tangawit yasiwa bi mashabat yamini kalawan panunduh tangan tengene uwok ilahun sirihatu muqamaring jentikan yaman summa ibhamihat maka kare-kare daun pola neaman summa insir yasar ya maka kare-kare jentikane kiwane yasar
ila ibahami atau kemarin dempolana asar ala tawali ngasih nuli warijlain lan utawi ngetokan ing dalam sikil loro iku ayat tadi yang tangawit ya siwa bihin siril yumna kalau jentikan sikil kang tangan ilahin siril yusra temu kemarin jentikan sikil kang kiwa alat tawali ngasih nuli yang bagilan sayogya opal bidaru kekebatan bigos lima halil kalami kalawan ngawasuh pangkalan dengan toki wayasan ulan dan sunatakan opo bi'lu zalika migawe nemo kono tazayun yaumal khamising dalam dina kamis au bukrotal jumu'at atau dalam isu-isu kana dina jumat salan jeung nawal mu'tamadu jeung ari anu dimu'tamadkeun pikai piati taklimil yada dina paratingkah tekan kuku balikan eta ayat tadi ayat ngamimitian si jalma bimasbahati yamini ku curug lengan katuh si jalma ilahin sih nabi kan kacengir nayaman suma ibhami hatului jempol nayamin sumain siriya sari hatului cingir kencana yasar ila ibhami nabi kan jempol nayasar alat tawali kana tuli tulin warijlaini jeung arina tekan suku dua kuku suku dua eta ayat tadi ayat kami mitian sejalma bin seren yumna kucingir suku anu kenca ilah seril yusra nabikan kan cingir anu kenca alat tawali kana tuli tulu yang bagi jeng masjidan al bidaru buru-buru bikos lima halil kalami kumumah tempat panentekan wayusan jeung disunatkeun naon pilu mahalil kalami naon pilu zalika migawena itu tazayun yaumal khamis dina poe kemis aw bukrata jumat atau dina isu-isu jumat cekal mu'tamad cara nentekan kuku leungeun jeung kuku suku teh nyaeta ayat teh debi masbahati yamini ilahin siriha mimiti supaya pahami mimiti curug leungeun katuh heula tekan kukuna dugikeun kana cingir ke dugikeun kana cingir na katuh lajeng jempol salanjengna upami dina panangan keca mah sumahin siriya sarihi ila ibhamiha lamun panangan keca mah tina cingir heula dugikeun kana jempol keca secara bertubi-tubi ngan lamun cara sunatna dina teu kuku suku eta mah ti mimiti cara nanteukna teh nyaeta ngamimitian dina cingir suku katuh dina cingir suku katuh tuluy berebetkeun kana inung suku tuluy inung suku keca nepikeun ka cingir suku keca eta sunatna cek bahasa sepuh mah ieu mah watak beunghar wayang bagi al-bid'ah ubikos lim mahalil kalam jeung deui mesti buru-buru ngomah tempat panentekan di mana tos ditekan teh buru-buru kumaha urutna nah engal wasu sabab li anal haqabi qabla tasli syabih baris lamun jelema gagal memeh di kumah kuku sanes ditetek eta sok risi bilih gaduh penyawit belang bilih gaduh penyawat belang wa yusanu bil dzalika yaumal khamis aw bukrata jumat disunatkeun ieu ngagining netekan kuku madaw kumis nyagutan bulu kelek bulu larangan eta teh rok bulu kelek bulu larangan pun dipamegat eta teh dinten kemis keneh atanapi enjing dinten jumat wa karraha jeung ngamakruhakeun sapa al muhibbut tabari syekh muhibbut tabari natapa sya'ril anfi ing ngababut bulu hidung kalau ngadawe ya Syekh Muhammad Tabari balia kusuh balik tak ngatokan ya si uang sya'ril anfili hadisin karena hadis bihi ing dalam ya kusuh kalau ngadaw sopa Syafi'i Imam Asyafi'i radhiyallahu anhu manna lupa sing sopa wong kang beberasi yasiman sopa daratikna kalau maka kidik opo hamuhu kabingu yasiman wa man tobalan sing sopane wong kang wangi opo raihu ambene siman zada mangka mohi opo akruh akalne siman wa karahan jeung ngamakruhkeun saal muhibbut tabari syekh muhibbut tabari natapa sya'ril anfi kana ngarabutan bulu irung kala ngadawa itu syekh muhibbut tabari bal naqas bal yakisuh balik ta netekan si jalma kana sya'ril li hadisin karena hadis bihi ing dina itu yakusuh kalau ada usaha syekhuna guru orang sadaya
radhiyallahu anhu man nadhafa thawba sing sajalma anu bersih kana baju nasima man nadhafa sing sajalma anu bersih thawbahu kana baju nasima kala mangka setik naon hamu kabingung nasima wa man toba sing sajalma anu seungit naon roya ambu nasima zada mangka namahan aku akal nasima dimakruhkeun ngamakruhkeun Syekh Muhammad Tabari ngarambutan bulu irung dicabutan teh makruh lain dicabutan atau bisi irung ngabareuhan kudu kumaha atuh lain dicabutan tapi kudu diteuk-teuk buluna lain irungna irung sakitu gitu nah geus eueuhan da diteuk-teuk atuh bahaya cabutan buluna tikteuk mah buluna tok cara dicabut mah jeung lino dicabut sebab ayah hadis Nabi dina itu ya kusudawan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu man nadhafa sawabahu kalamu jelema nu sok kabersihan baju saeutik bingungna itu beda jeung jelema tara nyeuseut tak bingung ya nah jadi masalah tara nyeuseut kitu manawi jelema nu sok kabersihan baju saeutik bingung tara bingung wa man tabarahu zada aklu sing saha jalma anu make seseungitan namahan akalna artina calakan jelema nu sok make sunat seungit teh kitu anak sabab deukeut jeung malaikat upami dina baju mah sunat dicukur rek jumaah wa sunnalan den sunatakeun apa insotun manang aya subutun tegese manang maaf isgoin sumaratane nenglengakan li khutbatin ngaring khutbah ya sanulan dan sunatakan apa dalika mongkon insut wa ilam yasmalan sanajan orang ngarungoya si wong al khutbah teh khutbah na benar dan bahasa akan yasana al aulau teh kang leuwih utama ligade sami kedua liane wong kang ngarungo iku ayastagila yang terkatungkul yang suga risami bitilawati kalawan maca Quran wa dzikri lan dzikir sirran hale alon wa yukralan dan makruhakeun apa al kalamu geneungan wa sunat jeung disunatkeun anya satu narepeh aya sukutu tegese repeh ma isga insarta ngadengekeun di khutbatin karena khutbah wa yusanna jeung disunatkeun naon dalika itu anu satu ilam yasma suksana janten ada masih jalma al khutbata karena khutbah naam benar disebutkan wa yusannu al aula ari lebih utama ligori sami kasalian ti jama mengadangu eta aya stagilayan katungkul sigori sami bitilawati ku maca Quran wa dzikri jeung zikir sirran dari lawan wa yukruh jeung dimakruhkeun non al kalamu omongan disunatkeun ngadengdekeun jali repeh bari jeung ngadengdekeun jali maksudna ngadangukeun khatib nyaur khutbah wa yusamma zalika wa ilam yasmal khutbah disunatkeun ngaregepkeun ngadengdekeun jali maksudna disunatkeun ngadangukeun jalma nu khutbah sanaos teu kadangu ciga nu ngadenge naam bener cek gara disunatkeun insot tapi al aula bi kulli sami ayastaqil bi tilawah anu lebih utami kan jalmi anu teu tiasa ngadangu kana sawanteun khatib mana kedah katungkul ku maca Quran tapi sasorangan ulah tarik lamun tarik ngaganggu batur haram komo dina Jumat atuh usum sakral sakralna anu diwajibkeun ada mana khutbah sakitu diterangkeun tadi jelema dina nalika khutbah teh syarat kadenge lain syarat kaharti itu jelema anu maca Quran khatib nuju khutbah teu kadangu lantaran orang maca Quran bahaya bisa ngatesahkeun khutbah batur bisa ngahukuman teu sah jumaah batur gitu apa dia cenah disuratkeun maca Quran nya lamun urang teu bisa ngadenge kana swanten khutbah khatibna khutbah sunat maca Quran sasorangan urang ulah ngaganggu jelema gigireun urang wa dzikri jeung wiridan bari lawan gitu wa yukrahu al kalam masihnya wa yukrahul kalamu wa yukrahu al kalam makruh lamun urang cacarita nalika khatib nuju khutbah masih kene hukum makruh nyarek budak ku isyarat makruh gitu sut saja komo
imam menuju khutbah itu kurang nyari surat udah makruh lebih makruh. Wala yahruman orang haram ya kalam khilafan ala khilaf bil aimati salah satu maring pira-pira imam kang telu halatal khutbati dalam tingkah khutbah wal qablah ora ing dalam sadurunge khutbah walau ba'dal julusi lan sanajan ing dalam selesai halal mimbari ing atas mimbar wala badalan orang ing dalam selesai khutbah wala bainal khutbatain lan orang ing dalam antaranya khutbah loro wala halan duelan orang ing dalam tingkah doa lil mulki maring pira-pira ratu wala lidakhili masjidin lan orang makruh kedurung kang manjing ing masjid illa ini takhoda angin lamun ngalap ya sidakhil la maring dail makanan ing panggonan wastaqarran tumatab ya sidakhil ping dalam makanan wa yukrahu lan den makruhakan lidakhili kedurung kang manjing apa assalamu uluk salamu ilam ya'khul lan sanajan orang ngalap ya sidakhil linafsi maring awak kesidahil makanan ing panggonan listigolil musallami karena katung kene wong kang den uluk salaman apa alih mengatasi kang kabeh pain salama mangkalamun uluk salam ya sidakhil lazimahu mangka wajib ing salam alaihim apa radu ngajawab wa yusannu lan den sunatakan apa tasmitul atisinya urane wong kang wahi wala yahrum jeung teu haram itu kalam ilapan bani tilap lain mati salah satu kepirang-pirang imam anu tilu halatal khutbati dina tingkah khutbah la qabla teu dina sareng khutbah walau ba'dal julusi sok sanajan dina sabada diu alal mimbari kana mimbar wala badah jeung teu dina sabada khutbah wala bainal khutbataini jeung teu dina antara khutbah dua wala halada jeung teu dina tingkah doa lil muluk kepirang-pirang ratu wala lidakhilin jeung teu makruh ka jalma anu manjing wala lidakhilin masjidin jeung teu makruh ka jalma anu manjing ka masjid illa ini takhada angin lamun nyokot si dakhil lahu ka itu dakhil makanan kana tempat wastaqara jeung tetep ya si dakhil pi dina makanan wa yukrahu jeung dimakruhkeun lidakhil ka jalma anu manjing non asal mauluk salam wa lam yakul sanajan teu nyokot si dakhil linapsi kana awakna dahil makanan kana tempat listigalil musallami alaihim karena katungkulna jalma diuluk salamanon alaihim ke itu kabeh fa in salama maka lamun uluk salam ya sidakhil lazimahu maka wajib ka itu musallam alaihim non arradu ngajawab bayusan majang disunatkan atas mitul atisi nemalan ke jalma nu beresin salajeng nadai wala yahrumu khilafan ilai mati salasah jeung teu haram ngomong bari ihtilat bila imati salah satu kapirang-pirang imam anu tilu halatal khutbati dina tingkah khutbah teu haram ngomong sorry Imam Syafi'i mangan makruh itu di mana ngomong dina nalika khutbah faqad lagaut lagak tapi ihtilat menurut Imam Maliki Hanafi sareng Imam Hambali mah haram ngomong dina nalika khutbah laqab lahangan teu makruh lamun ngomong dina sadacan khutbah sok sanajan imam geus diuk dina mimbar jeung teu makruh lamun ngomong dina sabada khutbah khatib teu tos rengse pas jadi imam khatib mah moal jadi imam ngarada molos beuteuh tuh ku khatib teh disangakeun ka ngimaman Jumaah nama ka urang mangga cenah mangga pangaresa imaman itu salira tong harese ulah mangga deui wios tong wios sabab masalahna bisi timbul 2 rakaat akhir mungkin atau jadi adi ke mimiti itu mangga cenah imaman ku salira sawios mangga buru-buru langsung sabab engke liman haran hese jadi adi mimiti khutbah tina khutbah kahiji
illa ini takhadha makanan wala bainal khutbataini jeung teu makruh ngomong dina antara dua khutbah wala halal dua jeung teu makruh dina nalika tingkah ngaduakeun raja-raja sabab eta mah rukun wala lidakhil masjidin jeung teu makruh ka jalma jeung teu makruh ngomong ka jamaah nu asup kana pangjumahan anu can kabagian tempat masalah punten gugah dan oleh kaliwat teh apa gitu teu makruh eta mah illa ini takhadala makanan kajaba lamun eta jalma dik nyokot tempat manehanana gitu kajamanana rek nempatan tempat manehna anu mimiti tadina korupsi kaluar heula tuluy usul di kajero tuluy ngomong punten-puntenan kita mah kali beda saeutik teh wa yukrahu lidakhil as-salam jeung makruh ka jalma masuk ke masjid dina pangjumahan mana uluk salam wa illam ya'khudh li nafsihi makanan jeung eta jalma teh can meunang tempat-tempat acan keur diuk makruh tong teu beruluk salam listiqbalil musallami alaihim salam lamun uluk salam teh jalma mana nungkulkeun ka jalma nu diuluk salamanana gitu fa in salama lazimahum ar-raddu kan lawan eta jalma uluk salam ayana keur ka jalma nu diuluk salaman wajib nya jawabna wa yusannu tasmitul atis jeung disunatkeun nemalan ka jalma nu bersin lamun maca hamdalah bersin alhamdulillah tema yarhamukallah ayeuna bersin susut lain sunat susut gitu dan bersin arep teu mujiat waradu alaih jeung ngajawab ka jalma nu nemalan itu nalika khutbah gitu ceuk nu bersin alhamdulillah urang nu ngadengena yarhamukallah ceuk nu bersin jawab deui yarhamukallah yahdikumullah atau yuslih balakum ya sih sakit oleh ditambahan deui ya sudahlah ka mana wae teh jawab waradolan najawab alaihi ngatasi musmit warab usotilan ngabanterakan suara min gairi mubalagatin saking orang ngabangetakan bisolati kalawan maca salawat wa salam ilan maca salam alaihi sejeng nabi sallallahu alaihi wasallam ina zikrul khatibi dalam nalikan nuturi waka khutbah ismahu ing arane nabi awas pahu atau ing nyipatane nabi sallallahu alaihi wasallam kala nandika sapa syekhuna guruning sun sadaya walaya budulan ora ada oponan butar di sunate maca radhiyallahu anhu ane sahabat saking pira-pira sahabat bilarab yasotin kawan orang ngabanterakeun suara wa kadalan iku kaya iki layar waudu at-ta'min utai maca amin li du'ail khatib bikadawi ngaduane wa ka khutbah indah ustaz gitu syekhuna wa tukraulan dan makruhakeun watu kaulan den watu kaulan den makruha ketahriman kalawan makruh tahrim walau liman sanajan kedua uang lam talazamu kang wajib orang wajib ikman opang jumat ba'da julusil khatibi dalam saselok wong kang khutbah alal mimbari ngatasi mimbar wa ilam yasmalan sanajan orang arumaya siman al khutbah ta khutbah apa salatul fardin salat fardu wala faibatan wala faita telan sanajan salat kang qala tazkuruha kang elinya siman ing faita al ana ing dalam waktu iki wa in lazimatulan sanajan wajib ya faita ikman pauran ing dalam pada temuli salah jeng nadeh warwadu jeng ngajawab alika mustir wa alaika itu musmit warab wasolti jeng narikan sholat min gari mubalagatin tinah tengah pengatkan bisolatiku maca salawat assalam jeng maca salam alaika jeng nabi sallallahu alaihi wasallam inda zikril khatib bidina nalika nyebut-nyebut na khatib ismahu kana jenengan nabi wa awasmahu atau kana nyipatan nabi sallallahu alaihi wasallam kana ngadawu sa syaikhuna guru urang sadaya walaya bodu jeung teu jauh nanan betara di sunatna siniredoan
naon adbatar di sunat nama radhiyallahu anhu anis sahabat itu pirang-pirang sahabat bil isrotin kuntan narikeun sholat wa kadza eta seperti ialah yang doa taminu ari maca amin ni doa il khatib bika pikeun ngadoa na jaman khutbah intah parantos yang sadawan syekhuna wa tukrahu jeung dimakruhkeun naon salat fardin jadi payuna jauh wa tukrahu jeung dimakruhkeun tahriman ku makruh tahrim walau liman sok sanajan pikeun jalma lam talzamu anu teu wajib ka manon al jumu'ah jumu'ah ba'da julusul fatibin nasaban dihukna jalma khutbah al mimbar ka mimbar wa ilam yasma sok sanajan teu nyada musiman al khutbah takana khutbah naon salatul fardin salat fardu wa paitatan sok sanajan salat anu farad tadkuruha anu ingat siman kana paita ana dina waktu ayeuna wa lazimat sok sanajan wajib paita kaman poron dina sabada harita makruh salajenna deui jeung makruh narikeun sora anu teu banget teuing anu teu tarik-tarik teuing gitu sanes kitu warab usauti jeung sunat narikeun sora asal ulah tarik nalika maca sallallahu alaihi wasallam mangga sunat teh beda khatib nyebat dengan Nabi sareng nyebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sakitu we ulah berkurang maca shalawat teh tah eta bisa menang paharaman ngaganggu batur dawan Syekhuna Ibnu Hajar wala yaqulu nabi tarot jeung teu jauh sunatna maca radhiyallahu anhu kama para sahabat nalika disebat-sebat ku khatib Allahumma radhu 'anil Hasan wal Husain wa 'ammihi syarifain Hamzah wal Abbas radhiyallahu anhum sakitu itu tarik teuing sunat sakitu meunang sunat bila rok salat itu tarik teuing tong tarik we wa kaga at-takmid nya kitu deui teu meunang jauh nya kitu deui layar wudu at-takminu li doil khatib ari maca amin pikeun ngadoakeun jalma khutbah intah parantos rengse dawahan syekhuna wa tukrahu tetapi lamun anu dibaca Sayyidina Ali mah sunat maca karonallahu wajah sabab ari Sayyidina Ali mah ti Ali dugikeun ka pupus teu kantos dengan larangan ku anjeun larangan anjeun ku anjeun baik wa tukrahu sareng ngalaksanakeun salat fardu keur kajalma sanajan bijil teh jelema nu wajib sok sanajan bijil teh jelema anu teu wajib Jumat di mana khatib tos diuk kana mimbar sanajan salat teh khatib teu kadangu urang salat farduna haram sanajan salat qada anu ingat urang teu keur khutbah urang teu keur ngadangukeun khutbah tiba-tiba ingat can salat subuh ieu tadi teh itu ari Quran geus tamat genep juz ari salat zuhur can teu kahar teh maneh aing geus kitu teh ingat langsungnya salat qada subuh haram salat ngadoana sanajan qadana wajib baor naon tinggal apa itu posisinya di khutbah bari imam tos naik dina mimbar atanapi malah nuju maca khutbah gitu awan aplin atau salat sunat walau bihalin dualan sanajan ing dalam tingkah duali sultan maring ratu al auja lanu teh kang mutamad iku ana satuna salat iku latan akidu orang narima ngabundal ya salat ka salat kaya salat bil waktil makruh dalam waktu kang den makruhakeun bal aula balik teh iku kang luwih utama wa yajib lan wajib alaman ing atase wong bi salatin ing dalam salat apa tahbiquha ngentengakeun salat bi ayat tasira kalawan enten nyandak ya siwa ala akal mazih ingat sekang leuwih kidi-kidi kang nyakupan indah julusi dalam nalikana lungguh khatib alal mimbar ingat semimbar wa kurihalan den makruhakan lidakhilin kade wong kang manjing apa tahiyatun salat tahiyatul masjid kawatat kang maratakan ya tahiyat takbiratul ihram ing takbiratul ihram inna sallaha lamun salat yasidakhil ing tahiyat wa illa lamun ta'ala pawatat pala tukrahu mangka orang den makruhakan ya tahiyat balik susanu balik tadi sunatakan ya tahiyat lakin ya zamu tetapi wajib ing dahil apa tahbib wa ngentengakan itu tahiyat biayat tasira kalawan yang ternyanda kisi dahil alal wajibat yang sepira-pira kang wajib
kama kaya barang kalau kamu ngandikaken ing mas sapa syekhuna guru ingsun sadaya wa yukralan den makruhaken apa ihtibaun lungguh putukul halatal khutbati ing dalam nalikane khutbah linahi karena penyegaan saking nabi wa khutbah orokin lan nulis biro-biro kebetan halataha ing dalam tingkah khutbah bi akhiri jumu'atin ing dalam akhiri jum'ah min ramdana saking bulan ramdan balwa in kutiba balik talang lamun den tulis bi dalam orok apa nahu asma'i suryaniyatin saumpamana biro-biro isim kang bangsa suryaniyah yujhalu den bodoni apa makna asma haruma mangka haram yakutbu aw nablin atau sholat sunat walau pihalin doa esok sanajan dina tingkah ngadua li sultani karatu wa hulahu jahjeng ari anu leuwih mutamad eta annaha sanyanyana sholat etalatan akidah teu narima jadi sholat ka sholati saperti sholat bil waktil makruhi dina waktu anu dimakruhkeun bal aula balik ta eta anu leuwih utama wajib jeung wajib alaman ka jalma bi sholatin tetep biasa mandina sholat naon tahbibuha ngenteng keunana sholat bi ayat tasira secara yang ngari kesiman ala aqal muslimin kana pangsa etik-etikna nu nyokupan anjulusihi tina diukna khatib alal mimbari kana mimbar wa kuriha jeung dimakruhkeun lidakhilin ka jalma nu manji naon tahiyatun salat tahiyat lidakhilin ka jalma nu asup ka masjid naon tahiyatun salat tahiyatul masjid pawatat anu muradkeun tahiyat takbiratul ihram kana takbiratul ihram in salalamun salat sidahil kana tahiyat wa illa jeung lamun henteu fawata palam waktu kurahu mangka tadi makruhkeun tahiyat bal tusannu balik tadi sunatkeun tahiyat lakin yazamu tetapi anu wajib ka itu dahil naon tahbir pohan ngentengkeun tahiyat bi ayat tasira secara yang ngaringkas itu sidahil ala wajibati kana pirang-pirang anu wajib kama kalau secara keterangan penulis ngadaukan kana masa syekhuna guru urang sadaya wa kuliah jeung dimakruhkeun naon ikhtibaun diuk ngahurung balung atau diuk putukul halatal khutbati dina nalika khutbah linahi karena penyegahan hutin nabi wa khutbah oroken jeung nulis pirang-pirang lamaran halataha dina tingkah khutbah bi akhiri jumu'atin dina akhirna jum'ah min ramdana tina bulan Ramadan balwa in kutiba balik tajeng lamun ditulis biadina orok anahu asmaya suryaniyatin jenengan pirang-pirang isim anu bangsa suryani yujhalu anu dibodokeun naon makna asma haruma mangka haram yakutbu aw naplin atawa salat sunat aw naplin atawa salat sunat walau bihalin doa sok sanajan dina tingkah ngadoa li sultani karatu atawa salat sunat haram ayeuna juhud sok sanajan khatib teh nuju ngadoakeun ratu nuju ngadoakeun pemerintah presiden haram eta salat sunat wal auja annaha latanakidu ka salat bil waqtil makruh malah ari cekal anu leuwih mutamad saeuna eta salat teu jadi salat teh kasolati bil waktil makruh seperti sholat dina waktu anu dimakruhkeun bal aula bahkan lebih utama henteu sahna wa yajibu alaman bi sholatin tahbiquha jeung wajib ka jalma dina sholat urang sholat tuluy khatib naik ka mimbar contohna seperti itu urang sholat urang teu sholat torojol khatib naik mimbar eta sholat wajib dibersihkan lain sunati wajib dibersihkan bi ayyak tasira ala aqalli musiin ku secara ngaringkes kana pangsa etik-etikna nu nyukupan jadi make jurus rakaat anu akhaf mungkin teh inda julusihi dina nalika diukna khatib kana mimbar malah dimakruhkeun ka jalma anu asup ka masjid tahiyatul masjid anu eta kondisi tahiyatul masjid matak morotin kana takbiratul ihram lamun salat heula mah wa ilana namun teu matak morotkeun maka tadi makruhkeun balik dari sana tahiyatul masjid eta dina persingkat deui lakin yang zamu tapi wajib lain sunat deui wajib eta salat tahiyatul masjid dipersingkat lamun teu matak beakeun petilah tahrum bayang tasir ala wajibat secara eta jalma ngaringkeskeun wajib-wajibna rukun nyokot anu pokok-pokok na hukul gitu
sakumaha keterangan Syekhuna Ibnu Hajar. Wa quriha ikhtibaun halatal khutbah, makruh jelema dina nalika khutbah diuk nangkep tuur. Itu jika kalau lalaki main bal aja nangkep tuur ngadek khutbah. Tuur ditangkep dari segi kemana-mana makruh. Linahi anhu karena yang penegahna wa khutbah orogin halatah jeung makruh nulis dina kertas dina tingkah khutbah dina akhir Jumat bulan Ramadan cenah eta tulis bisa dijimat makruh tong wa khutbah orogin halatah bi akhir Jumatin min Ramadan jeung nulis dina kebetaan jelema-jelema zaman baheula dina akhirna bulan Ramadan. Bahkan lamun anu ditulis dina eta asma suryaniyah anu teu kanyahoan maknana eta mah bisa jadi haram. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.